Sekarang geus teh kaca. Sok, geus. Di mana tempat pembacaan naskah proklamasi? Cihonye. Teu bisa. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Sholat Rasulullah. Indonesia aya sabaraha provinsi? Ah, seueur. Sebutkeun wakil presiden Indonesia. Bapak Tata. Alah anjing lampu aing. Batu anjing. Nu salah dikadikeun. Siap. Karena Di dicoret sarua we lah. Dicocolkeun menak sok. Anu kahijinya Bandung dijuluki kota naon? Kota Kemang. Bener? Betul. Heeh. Soknya yang kedua. Iraha Indonesia merdeka. Baheula. Coret, coret. Asupkeun, asupkeun naon Ici? Asupkeun, Budi asupkeun, asupkeun. Ya, ieu mah di mana tempat pembacaan naskah proklamasi? Heeh. Bandung. Kota Bandung. Aduh, aduh. Tapi ya, urang masuk di sing tangan. Sok, gitu ya. Sok, bacakeun naskah Pancasila. KB. KB. Pancasila. Hiji, ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Terus? Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Terus? Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lolos. Enam, aku padamu. Aduh, kalimanya. So, UUD singkatan naon? Singkatan naon tah? UUD, Undang-Undang Dasar. Betul, betul. Sok, ieu nu hese nya. Nama pahlawan nasional nu aya dinu duit 100.000 saha? Apa? Soekarno. Salah. Si Ujang. Si Ujang. Itu lah. Tadi salah apa? Teu bisa ngajawab kan hiji. Nu ngajahit bendera merah putih. Terus dosa apa? Naon? Nu ngajahit bendera merah putih. Cenok. Kan dia. Lain. Urang cenok. Bendera. Ah, sok. Mantap. Nu mengetik naskah proklamasi. Cemilan. Kayak mikirnya. Ah, yo lari. Iya. Sah. Maling nanya. Saha gitu, naon? Anu nulis naskah proklamasi. Nulis naskah. Haji Toto. Haji Toto. Salah. Salah. Stopnya, ieu mah kudu bener. Indonesia aya sabaraha provinsi? Cirebon. Banjaran. Tujuh genep jauh-jauh teuing gitu. Salah. Salah. Aing garuang. Oh guys. Aduh. Ah. Pokoknya sebutkeun wakil presiden Indonesia. Nu kairaha. Nu ayeuna. Lain. Naon ngomong HP? Teh nelpon. Sebutkeun wakil presiden Indonesia ini. Mang Yusuf Kala. Benar. Salah. Coret, coret. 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 Ya, ieu salah terbalik yuk. Iki ya. Nah. Oh, serius. Ejakeun nama wakil presiden Indonesia. Ejakeun Jojo Koko. Ini Jokowi. Bener kan ya? Wakil. Oh, wakil. A Amin. So, kenapa Al-Quds Palestina dijajah Israel? Kunaon, kunaon? Ekonomi meureun. Eh, jauh-jauh urang kali. Salah. Abis. Oh, Abis abis. pertanyaan. Mantap.